القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عرف نفسه فقد عرف ربه الحديث صدق الله العظيم وبلغ النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pemirsa mulia pertama Sintri Pados sangat dibedak di doanya. Mudah-mudahan Allah menjadi suara barokah. Oke, terhilang kapara asatidul kiram sebagai pemimpin pondok pesantren, oke majelis taklim, oke para dewan guru, terhilang seluruh jamaah, bapak-bapak, para santri, kesadayana, kediri-diri, mudah-mudahan para sadayana selalu dipasihkan hidayah, taufik serta inayah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lakum tipayun mangga orang sesarangan kita syukur ke Allah anu Maha Ghafur, anu parantos maparinan berbagai macam kenikmatan ka urang sadayana anu kacida seueur. Mudah-mudahan urang termasuk hamba-hamba Allah anu pandai bersyukur sehingga nikmat-nikmat anu dipasihkeun ka urang ku Allah ditambah seueur. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kemudian selalu dilimpah curahkan kehadiran alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos membebaskeun urang di zaman jahiliyah menjadi zaman Islamiyah. Sakumaha biasa anu parantos jadi rutinitas urang surang teh ngalaksanakeun pangaosan. Anu pertama yaitu ilmu tauhid. Karena mengingat ilmu anu paling penting anu kedah kurang dikuasai. Aya sabaraha ilmu? Aya 3 ilmu. Yang pertama ilmu tauhid, kedua fikih, katilu tasawuf. Eta modal utama bikin keselamatan urang dunia akhirat. Terpandang dulu eta mah, terpandang latar belakang setiap manusia anu ngabogaan akal sehat eta kudu ngabogaan 3 ilmu tadi minimal eta. Lain jeung ustaz dan jeung kiai kabehan kudu bisa. Karena urang bakal mau kecuali nu maotna ustaz doang. Ieu mah pan kabehan urang mau. Eta modal tauhid, fikih, tasawuf. Adapun masalah ibadahna eta masing-masing. Aya nu make metode beat, mangga sunnah hukumna supaya urang teh terikat. Ngan lamun ditilu ieu teu bisa bahaya. Mungkin orang ibadah ben ieu teu bisa. Loba penghancur-penghancurna, bahkan bisa menjadi sesat. Nauzubillah. Maka kudu 3 ilmu heula dikuasai. Kayak dituna ibadah. Ibadah ge pan sah lamun terkenal heula kana Allah. Jadi pertama ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, ketiga ilmu tasawuf sakitu doang. Gampang ilmu sajen mah. Karena istiqrar jeung rukun agama. Agama kan ngabukan rukun. Hiji iman, kedua Islam, ketiga ihsan. Iman mau mungkin bisa tercipta di dada urang. Moal mungkin eta keimanan nempel dina dada urang lamun teu bisa tauhid. Nek kumaha iman urang? Nek kumaha percaya urang? Nek kumaha urang boga dogma? Nek kumaha aya doktrina dina hate urang lamun teu bisa ilmu tauhid. Jadi kudu ilmu tauhid heula. Supaya aya iman, supaya aya tekan dina hate. Anu kaduana rukun agama Islam. Islam eta kan ngabogaan rukun deui. Sahadah, sholat, zakat, puasa, haji. Eta nu 5 moal mungkin bisa terlaksana lamun teu bisa ilmuna. Naon ilmuna anu mempelajari tentang 5 perkara tadi? Ilmu fikih. Ilmu fikih. Letak anu kadua anu paling penting adalah fikih. Rukun agama nomor 3 adalah ihsan. Ihsan. Naon ihsan? Anta budallaha ka'annaka tarahu wa idza takun tarahu fa innallaha yarahu. Selaku ibadah urang kudu
ngayakinkeun seolah-olah kudu ketika orang ibadah bayangkeun urang teh keur ningali ka Allah. Awasnya lain ningali tapi seakan-akan ningali karena di dunia mah waktuna ningali ka Allah. Jadi geus bae hadirkeun hati urang seakan-akan ketika ibadah teh urang ningali ka Allah. Mungkin moal ada pada ibadah serius. Lamun teu bisa hadirkeun suasana model itu, yakinkeun Allah eta Maha mengawasi. Allah eta kesifatan basir. Maka ketika ibadah tetap moal urang. Hanya dua perkara ya Pak. Hiji urang ngarasa dipayeuneun Allah, lamun teu bisa kitu urang ngarasa diawasi. Eta pasti urang moal gagabah. Nah, ihsan moal mungkin terbentuk dina hati urang, dina perasaan urang, lamun teu bisa ilmuna. Naon ilmuna anu bisa menciptakan urang ihsan? Nyata ilmu tasawuf. Gara-gara ya oknum-oknum anu menyalahgunakan tasawuf, urang alergi heula kadang-kadang tasawuf. Padahal kenapa tasawuf eta kucel, dekil and dikunal, kupluk lain tasawuf lain gitu. Padahal kenapa tasawuf eta sendalna tereh pecat, padahal lain itu haram hukumna lamun tasawuf mengajarkan hal positif. Eta mah hanya seseorang anu hayang hatena ieu ulah piwuh dengan urusan dunia akhirnya pas kitu itu mah masing-masing cara. Jadi tetap orang kaya nggak bisa bertasawuf. Tasawuf eta misalkan anti speaker belum tentu. Jadi lain menilai dohiriyah, lain menilai penampilan tasawuf, tapi lebih ke dalam. Jadi bagian internal, lain mengurus eksternal, akan tapi bagian internal tasawuf, bagian hati. Entah ilmu tasawuf eta disebutna tazkiyatun nafsi, pembersihan hati. Eta tasawuf. Nah dan anti sapek karena misalkan ada kita bertasawuf mau bisa, jangan tentu. Jadi berapa kadang-kadang tasawuf eta langsung anti sapek karena eta tasawuf. Bajuna balolong eta tasawuf, bajuna ketambal tasawuf lain, tasawuf lain itu. Jadi nggak bersihkan hati, tina rodail, tina awaik, tina sampah anu aya dina hatena. Lantaran cek Imam Ghazali, setiap manusia itu memiliki sampah di hati, anu kudu dibersihkan. Sampai kan mencapai 80 sampah. Seueur di antaranya riya, ujub, takabur. Pancen aya anu sampaikan eta mana berusaha supaya hatena ieu ulah riya eta mah intina mah riya eta, lain sampaikan anu halal. Tapi riya nata dengan mana meninggalkan speaker misal sugan baik hatena terjaga dina riya. Tapi awas. Lamun kita bertasawuf mah tetap sampai kerja dipakai dia jojong percuma. Tapi sebaliknya sedang pakai sampai kan ngeblang hatinya terjaga bisa ngajaga dia kita hayang ke alam. Justru karena Allah Subhanahu Wa Taala eta bisa bertasawuf walaupun pakai sampai kan. Jadi urusan luar nah itu jadi permasalahan. Yang penting dalam mata dalam. Jadi tasawuf eta bagian. Eta kan tercipta ihsan. Oke pas rukun agama orang kata iman, Islam, sareng ihsan. Jadi orang ulah alergi, kadang-kadang orang sebenarnya kita tahu jadilah mundur. Gara-gara gitu loba oknum anu dalam gunakan tasawuf pada tasawuf kita dalam tadi teh. Sayyidina Utsman seorang sahabat Kanjeng Nabi, eta ulah disangka susah. Eta orang kaya, lemah di kalangan sahabat. Disebut naga bisa miliarder. Mau sebab penghasilan omsetna per bulan eta bisa miliaran. Tapi bertasawuf. Eta menggalang dana bikin perjuangan Rasulullah. Sayyidina Utsman bagian. Lamun orang kaya tuh bisa, lamun tasawuf eta kudu miskin, kumaha orang-orang kaya. Mau bisa bertasawuf berarti. Jadi masalah kekayaan eta mah tidak jadi masalah. Masalah penampilan terjadi masalah. Padahal kenapa tasawuf eta make sarung bae teh kudu, najan make lepis bisa bertasawuf. Ya, jadi pakaian mah penting nutup aurat kumaha yang mana bae. Anu pakai samping untuk poyokan, asal batur lewat maka ngari ke mana mang? Batur ulin dianggap ngarimu. Lain nama pakai samping nama, suka balik merosot tina. Itu doang. Anu pakai lepis udah dipolis kurang wae eta mah. Naon cek kurang cowboy. Atau jerman bener, belum tentu. Normal nggak bisa bertasawuf bisa. Jadi penampilan penting kan tutup aurat.
kumaha nyaman. Nek pakai jubah silahkan. Nggak dipoyokan. Jadi kumaha nyaman apa ya? Jadi masalah penampilan pakaian yang jadi masalah. Yang penting mah hati jaga. Kecuali tadi itu ya mamerkeun aurat. Wih, jangan diuji hati. Luar nggak jadi kotor, penting jerokna. Jadi yang penting tutup aurat heula sesuai fikih. Lalaki pan aurat eta tibu jalan kehendak, tidengkul halukur. Eta kudu tutup lelaki. Lamun awewe mah seluruh tubuh. Lamun di luar salat, lamun dina salat seluruh tubuh kecuali muka jeung telapak tangan. Ya. Maka nek make cadar silahkan supaya lalaki eta aman tidak ningali aurat. Urang kan dosa kedengarina. Jadi urang aman kalau make cadar. Teu make cadar silahkan kan urang kudu golul absor, artinya memalingkan pandangan. Hah? Jadi sunnah hukum orang pakai cadar supaya orang aman. Ya lamun teu make ge teu naon ngan urang mah capek kudu absor. Artinya memalingkan pandangan. Nah dan hareup bisa. Jadi ulang kan ulang lupa. Pas tok cenanya. Teu kudu. Biasa wae. Ngan pandangan urang ulang dipelongkeun fokus itu nya bisa. Jadi dibuyarkeun pandanganna ulah fokus. Kita mata scout kan. Jadi kesimpulannya orang kudu menguasai 3 ilmu tadi. Hiji ilmu tauhid, tujuannya bikin keimanan, bikin mengenal Allah dan Rasulullah. Yang kedua ilmu fikih. Aku rukun agama anu kedua yaitu Islam supaya orang teh mengetahui tata cara ibadah yang benar. Karena ibadah orang teh apa tata carana eta mahidatun taqbal. Ditolak mau diterima. Nu katilu tasawuf eta pikeun ngabentuk ihsan dina diri orang. Karena sanajan urang ibadah sesuai jeung aturanna kenal ka Allah Subhanahu wa taala anu disembahna, kadang-kadang aya hal-hal anu nyeruntuh kana pahala. Riya beheulana. Cek Kanjeng Nabi, "Ar-riya taqul hasanat kama taqul nar al-hatab." Riya eta bisa membumi hanguskan kebaikan. Laksana seperti si jago merah lahap kana kayu bakar. Habis moal nyasa. Urang mah capek ibadah, misalkan ngaji, salat, zakat, tapi nah teh riya. Gara-gara naon? Henteu ilmu tasawuf, kita mempelajari ilmu tasawuf, henteu ihsan di hatena. Atuh teh aya pahalana. Pas urang nagih diomil jasa ternyata teu aya naon. Jadi dalam ibadah bangunan mah ilmu tauhid laksana seperti pondasi, ilmu fikih laksana seperti tembok, ilmu tasawuf laksana seperti genteng. Hok dajal bangunan. Nu teh salah satu teu aya bae. Moal endah. Misalkan orang ngukur fikih doang jeung tasawuf tanpa ilmu tauhid, laksana seperti bangunan tembok bae jeung genteng. Aya gempa walaupun satu skala Richter pasti retak. Ambruk. Nah sebabna dasarna teh aya, teh asas, teh dasar, teh tauhid. Aya pondasi be. Jeung genteng atau mohon nakal genteng, teh tembok. Atau aya genteng be. Moal jadi. Pokona kumpul eta saling membutuhkan satu sama lain. Jadi nilai salah satuna. Jadi tauhid ini pertama orang yang ngajak kita tuh awami nyeritakan tentang tauhid. Ilmu tauhid kayak ayatul faktor uluhiyah, nabawiyah itu samanya. Uluhiyah artinya sifat ketuhanan. Jadi di bagian eta kayak orang bakal dikenalkan karena Tuhan anu sabenerna. Karena kuari mah bangun Tuhannya. Ayat Tuhan itulah. Baik kami tanpa dalil, hanya perkiraan doa. Urang mah dikenalkan kayak dina uluhiyah ieu. Diterangkan tentang konsep ketuhanan. Mata ilmu tauhid eta cek di fakultas mah cek mancep lima pasti ilmu teologi disebutna. Teologi Islam. Jadi konsep tentang ketuhanan. Oke, menyambung kadinya manusia beserta alam semesta. Eta ilmu teologi. Entak di dia tauhid bagiannya. Supaya kenal Allah sebenarnya. Oke, bagian nubuwah. Artinya nabawiyah, sifat kenabian itu orang dikenalkan karena nabi. Sehingga orang yakin karena Allah di Rasulullah.
Orang dina syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Eta lamun teu bisa uluhiyah, kumaha hendak nekatkeun akan Allah. Kumaha hendak bersaksina, kumaha hendak meyakini ka Allah. Kita dipelajari heula tauhid bagian uluhiyah. Kayak wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah bagian namawiyah menyangkut seluruh rasulnya. Mungkin bagian samanya hal-hal yang didengar tekannya Rasul, nama mah surga, neraka, mizan, siratal mustaqim, hisab, siksa kubur dan lain sebagainya. Anu sifatna didengar tekannya Rasul, eta kudu diimani, kudu diyakini kurang. Karena lamun urang bisa uluhiyah jeung namawiyah mah pasti yakin 100%. Karena kata-kata Rasul, walaupun tadi karena sesuai dengan data bukti nanti dalil-dalil. Sehingga orang benar-benar iman, percaya pada Allah dan Rasulnya. Ayo orang ngaji tauhid. Wa amat taqlid wa huwa ayya'rifa. Tapi ya ayat yang di komentari lama marifat kan jadi enak. Berbeda. Nah, masalah lamun ayah sima atau ayah fatok ganti merah. Namun ayah rupa berarti semarifat mampu bisa enak. Lain taklid. Ayah sima enggak atau ayah fatok. Wa amat taklidu wa huwa ayah sima atau ayah fatok. Al-aqon dalam komsina walam ya'rif laha dalilan ijmaliyah atau tafsiriyah. Kemarin orang membahas tentang kewajiban orang dina urusan tauhid eta kudu ijtihad. Artinya ulah taklid, ulah cenah cek batur, kudu ngabogaan dalil sendiri. Taiku wari kumaha lamun taklid. Jadi keimanan ieu didikte ku batur, cenah cek batur, encan ngabogaan data bukti sendiri. Cek di dia wa amat taklidu adapun hari taklid wa huwa hari ngaran taklid eta ayah sima eta si jelema teh memastikan kalau tidak lamun sina kana akidah anu 50 kana kepercayaan anu 50 kana akidah anu 50 walam ya'rif laha dalilan ijmaliyah dan manehna teh mengetahui karena eta aku itu 50 teh ya mengetahui karena dalil ijmali aja. Mula-mula tafsiri ijmal itu bisa. Eta berarti gimana masih taklid. Au tafsirian atau tafsiri itu bisa. Ijmal itu bisa kalau tafsiri. Nah, itu taklid ngaranna. Jadi lamun ijtihad mah memiliki dalil sendiri, minimal dalil ijmali. Walaupun tetap tafsiri, kalau tafsiri mah. Lamun taklid mah dina keimanana. Eta memastikan aku itu 50 bari mengetahui karena dalilnya. Padahal ngabogaan aku itu 50 ya. Aku itu 50, anu bagian uluhiyahna sabaraha? 40 hiji. Anu bagian namawiyahna 9. 40 hiji tambah 9 50. Oke, anu uluhiyah kan 40 hiji. Teu kabagi tilu. Anu wajibna 20, anu mustahilna 20, anu jaizna hiji. Ya, orang supaya ulang-ulang teh artikel Yuri sultif kok ngulang-ulang eta bisa mengakibatkan katalan. Karena saya kira kenal serang katalan. Kayak anu bagian uluhiyah tadi kabagi tilu, anu wajibna 20. Setengah. Wujud tidak hijizat anu dianggap Tuhan mesti katempelan kudu 20 tadi teh ya. Lamun salah satu teu aya beda 20. Dina hijizat anu dianggap Tuhan berarti eta lain Tuhan.
bisa dipastikan kata lain Tuhan. Kayak bakal dibahas kurang. Eta kayak 20, anu mustahil nanti 20. Adam anu jais na hiji eta Pak Nubung ini autar. Ada di rusul anu bagian nabawiyah ayat 9 kabageuting sarua anu wajibna opat, anu mustahilna opat, anu jaisna hiji. Anu wajibna opat nyata sidik, tabligh, amanah, faqanah. Anu mustahilna opat deui, kidzib, kitman, khianat, biladah. Anu jaisna hiji nyata aqrad basariyah. Dijumlahkeun sakabehna aya 50 aqaid. Tanu taklid eta manehna teh memastikan kan api 50 tadi teh, tapi hanjaka walam yakrif laha dalil dan ijmalian manehna teu mengetahui kana dalil ijmali aca atau tafsirian atau teu mengetahui kana dalil tafsiri. Dan harus sifat wajib dalam kahiji naon wujud cek manas naon wujud aya mustahilna naon ada artinya naon dalilna tanya cek guru ge kitu tanya cek bapak ini gitu, nah eta masih kena taklid. Jadi keimanan eta masih kena tuturut munding karena guruna, tuturut munding karena ibu bapakna. Eta taklid. Eta kumaha status jelema anu taklid dina keimanana. Cek dia fahtuli fal ulama fihi. Maka terjadi kontroversi. Terjadi silang pendapat di kalangan para ulama dina masalah jalma anu pasti kena taklid dina keimanan. Kumaha pendapat anu sanesna? Faqala ba'duhum cek sebagian ulama mah cenah la yakfi taklid teu cukup taklid. Wal muqallidu kafirun bahkan diponis jelema anu taklid eta dina urusan tauhid kafirun diponis sebagai orang kafir. Naudzubillah min dzalik. Orang ini sebelah nilai. Lamun orang bisa sampai 50 hanya memastikan doang. Katalar di luar kepala artinya bisa paham tapi itu bukan dalil minimal dari ijmali. Itu bisa mainan. Termampu menghadirkan dalil. Eta cek sebagai ulama mah. Cukup artinya masih pengen diponis kafir. Aku jadi pendapat Sah Imam Al-Bajuri dina kitabna nyata kitab Jauhar Tauhid. Cek Sah Bajuri iz kullu man qala fi tauhid imanuhu lam yaqu an tardid. Karena setiap jalma anu taklid anu tuturut munding dina masalah tauhid eta keimanana moal sepi-sepi moal eureun terus dihantui dina rasa keraguan-raguan. Jadi hati raguan kana kedeung-kedeung di Allah aya kitu nya. Apa ya? Nah juga Allah kan tidak Allah tidak apa angan-angan mau baheula ulun. Engke kitu bae pikiran aya bae namun tuh dalil serangan kayak diyakinkeun lah cek guru cek kitu ieu. Cek orang tua kitu ieu kayak ketika ngalamun meh tak timbul deui keraguan-raguan. Eta cek saya Bajuri. Maka orang kudu bener-bener tauhid. Kudu mengamukan dalil minimal dari semadi. Karena cek sebagian ulama gitu masih kena diponis kafir. Ipan cenah muamalahna seperti muamalah orang-orang muslim. Misalkan sok tahlilan, sok tulu toriko, sok sholat, sok berjamaah, sok ngaji. Itu tengah jamin masalah itu masalah aktivitasnya. Walaupun aktivitas seperti orang-orang muslim, tetap hukum akhirat itu masih kafir. Ya tetap
secara zahir lamun memang aktivitas muslim eta dipulasarana seperti orang muslim bae. Cek para ulama. Artinya pandian biasa salat ke dikubur ke biasa ditahlina tenang. Yang hukum akhirat nama naudzubillah eta masih kafir. Cek ba'duhum sebagai ulama. Ya, karena ikhtilaf dengan masalah iman. Wa dhahaba ilaihi Ibnu Arabi was-Susi. Malah parantos milih parantos hukuman ilaihi karena pendapat ba'duhum teh anu memponis orang-orang anu masih taklid dina keimanana dina masalah tauhidna eta cenah kafir keneh. Eta milih karena pendapat eta saha? Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi, dua ulama besar. Cek Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi betul cocok sekali cek ba'duhum. Sakumaha dikomentarkeun ba'duhum bahwa tercukup taklid dina urusan tauhid, bahkan pelakunya diponis kafir. Eta dua ulama ngadukung kadinya. Wa tala fi syarhil kubra fi raddi ala ma yaqulu bi kayfati taklid. Wa tala malah eta dua ulama tadi teh yakni Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi memperluas pembahasanna anu dipuat dina syarah kitab Al-Kubra fi raddi ala ma yaqulu bi kayfati taklid dina masalah tentang menolak mentah-mentah karena pendapat ulama anu berpendapat bahwa cukup kadik cenah jelema anu taklid dina urusan tauhid. Enak sakitu ge cek ulama. Eta dua ulama tadi ditolak mentah-mentah, ditentang secara panjang lebar anu dibuat dina kitab Syarah Kubra. Lakin nukila anasanusia roja'an an dzalika. Akan tetapi ditukil ya aya sebuah tukilan bahwa cenah Imam Sanusi narik kembali mengklasifikasi deui an dzalika tina pendapatna bahwa orang-orang taklid itu cukup dengan iman, cukup dengan tauhid dan ukur taklid dua, bahkan pelakunya diponis kafir. Eta cenah ditarik kembali ku Imam Sanusi aya tukilan. Waqal cek Imam Sanusi bi kifayat taklid bahwa cukup kadik cenah jelema taklid di urusan tauhid ge eta. Tapi cek dia lakin lam nara fi kutubihi illa qaula bi adami kifatihi. Akan tetapi kula cenah pernah mangi cek pengarang kitab. Cek pernah mangi dina kitab-kitabna Imam Sanusi dikumpulkan menjadi tukilan eta lah bahwa Imam Sanusi narik kembali mengklasifikasi karena pendapatnya bahwa orang taklid eta kafir ditarik kembali cenah jadi cukup. Eta kumpulan diperiksa cenah kitab-kitab kabeh dikumpulkeun jauh teka panggil cenah ilal qaula bi adami kitabi terkecuali mangi hade eta lah pendapatna kitu bahwa teu cukup jelema taklid eta. Teu cukup. Jelema anu taklid dalam tauhid teu cukup. Artinya masih kena kafir. Jadi itu kira-kira bisa dianggap kuat karena pengarang kita dibuktikan kita ditampung, diperiksa, ditukar paling cenah ayat itu dia paling ABG pendapatnya bahwa itu cukup di mata kita. Eta cek ba'duhum di antaranya Imam Sanusi jeung Imam Ibnu Arabi ngan cek jumhurin ulama ari kana urang geus teu kuat kana nadri pikiran urang geus rusak misalkan duka faktor usia geus linglung boro-boro mikiran tauhid kan ya karena dalil wujud kidam bako karena dalilna ada tahu pasti bisa dan dalilna ya kadang-kadang pandah ge pohon-pohon deui buku remeh nabi wilir keneh aya kumadah can gitu ya jadi linglung eta mah geus cukup begitu mah jadi geus teu kuat atawa idiot IQ-na rendah najan horak keneh ge pan aya idiotnya eta mah geus ya. Nah urang mah anu boga pemikiran anu bagus masih kene kuat lan nadri kudu berusaha semaksimal mungkin. Adapun urang kapotong umur can sempat bisa insyaallah ada tambah statusna masih kene pelajar eta aya magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Entar urang mah paling ngandalkeun kitu doang. Kudu daek ngaji. Karena ketika urang ngaji balik di dina kajian mempelajari tentang eta anu diwajibkeun ku agama minimal tilu kan tauhid fikih tasawuf. Tah masih kan mempelajari eta mah berarti statusna pelajar.
eta dimaklum. Lantaran bodoh eta aya nu maktur, aya nu guer maktur, aya nu dihampura, aya nu dihampura. Anu teu dihampura bubuman can bisa ilmu nu tilu tadi teh ya. Geus teu ngaji-ngaji, tatanya tilo ngaji embu. Nah, eta nu moal dihampura. Diajikeun bahaya. Eta mah lantaran tadi teh bisa diponis kafir. Lamun cek Bandung, ada pun cek jumlah ulama teh mudah-mudahan aya magfirah ya Allah. Tapi lamun status pelajar mah dihampura Allah. Urang bisa cek malaikat kapan dia can bisa yang tilu terus mau dimana ada kakak malaikat bukan nakir iya tuh kakak kan belajar ternyata gitu ada mingguan sok hadir bulanan hadir bahkan cannya bisa tapi dicabut salah pasti macet protes malaikat mentak di orang yang gitu pak sok sering kita contohkan karena kursus mobil pada mobilnya kan di akhirnya di tulisan belajar sebenarnya apa ya diberi belajar segitiga dihirupkan ketika orang kajian raya pasti nanti bulan kali yang dimaklum bahkan batu kejauhan sejaga jarak pasti akan belajar sejaga jarak tinggi lah coba jajal orang gengsi aing picen tanda belajar segitiga di Paruman kajalan golong-golong pasti diciduhan woi diajak belajar orang gue belajar nggak apa untuk belajar, entah orangnya selain belajar insya Allah dimaafkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi lamun belajar itu bahaya deh, iblis karena ia ilmu tilu eta kuari sesekali. Entah di Al-Quran benar, maha benar Allah dengan segala firman. Wa aktaruhumul kafirun, mayoritas kalian adalah kafir. Jadi sedunia iya lamun dikalkulasi ke manusia, anu muslim sedikit. Loba mereka kafir, kenapa mau bohong? Misalkan kuali berkembang ya, Islam pesat misalkan, jadi mualaf kabeh, jadi orang-orang Islam, loba tertarik ke Islam. Tadi disaring dari tadi teh keimanan, apakah hanya ukur taklid, apakah memang mandang semarifat ke Allah Subhanahu Wa Taala, atau kan seutik di mana? Maka kenapa lagi seutik ieu? Nah urang supaya masuk karena golongan minoritas yang diakui sebagai orang Muslim. Pendahuluan keningnya. Wallahu a'lam bishawab.